Rapi teuing jaba malam Jumat deui teh. Aduh ya jangan jalma lah sugan aya nu ieu. Aduh ngan jalma lah sugan aya nu nyaring. Ya ka mana? Aduh is sendak koplok teh. Nah, dibalik gitu aing rada gering gitu. Geus lah aing ka ditu sugan aya jelema lah. Aduh, aduh. Ya suara suling di mana? Uang samperkeun lah urang. Nah, itu. Yat. Ade, ade, ade. Aduh. Ade, sok. Ade. Yuk, yuk. Aduh, aing mah ieu mani batu. Sugan teh panjang persis teh. Aduh. Aing tadi tah. Oh, sugan teh panjang eta tah. Panjang bujur pondok. Aya bujur hayam dinya. Tah itu teh gede. Heeh, sok aduh. Aduh. Ada kalian naon? Hah? Kalian naon? Ah, yang diajaran suling teh suara suling. Ari naon ya? Siga anggur ieu naon? Anggur Brazil. Ih, ari Brazil mah jauh teuing. Ari teh salah jeung kapundung. Ari dieu di teh salah jeung kapundung ya kapundung. Asaan heula. Sok. Enak euy. Aduh kitu mah ih. Asa kapundung lain. Naon? Asem. Lumayan. Ih, lumayan jalan muling euy. Ah, teman aja. Aing mah. Belagu. Udah kasep tuh. Udah kasep. Ulah kitu. Hayang bisa. Ngomong sih ngomong. Tapi nya cicing eta na tah. Nya atuh buru ya yang jalan nuling euy. Ayang. Ayang. Sok, tapi aing syaratna. Kumaha syaratna? Yo, dengekeun. Heeh. Di suling aya sabaraha lobangna? 8. Salah. Sabaraha? Hitung. Ji 8, salapan teh. Sabaraha? 3 tambah 3 sabaraha? 7. Salah. Sabaraha? Hitung. 1 2 3 4 genepnya. Aduh, bilor-bilor teuing urangnya. Aduh, sekolah datang ka mana? Datang ka S1 D1. Oh, ayeuna tebak-tebakan heula. Lamun bisa nebak ieu lagu, bisa diajaran. Sok, sok kumaha, kumaha, kumaha temprot. Oh, didengekeun. Ayo, naon? Oh, buah kawung tah mah. Buah kawung lah. Naon? Wih, geus teh nyaho. Belegug sarua hiji dua. Ari kitu mah berarti sama-sama teu sakola. Hayang diajaran. Ambeh naha suling. Ambeh suarana alus, da oh. Teu nyaho kumaha ieu teh. Sok. Kieu. Ya lah, kumaha? Nah, enak kieu. Eta cai inum, sok inum heula. Diinum heula. Aduh, asa cai sirop euy. Sirop. Heeh. Eta teh jigong. Oke. Wah, jigong aing diinum kumaha? Vitamin pan. Hampir bisa niup suling. Kan ari ayeuna teh kieu. Heeh. Geus teh suling. Dicelupkeun ku maneh. Heeh. Padahal mah diinumna ge lain ku kami ku maneh. Udah kumaha da eta aus. Eueuh deui cikopina sih. Teruskeun ayeuna nya, sok. Heeh. Lagunan sok. Sok, naon? Yo, lagunan. Engko, engko. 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 Jauh keneh. Naon tah? Engko, kalau dia. Kode teh luang teh nya. Nah, enak ieu nya teh ya. Ayeuna mah asli itu bener, tebak lagu nu sabener ya. Kode teh. Nyaho, nyaho. Satu, satu, satu. Berarti, berarti lancarnya pasti. Aduh. Salah mungkin berarti enak ieu. Kumaha? Wing geus bisa ngayekeun lagu. Heeh. Tah ayeuna ku dewek sok. Cobaan sok. Heeh. Sok. Oh, bener. Kumaha ieu teh nya? Nya. Sok, cobaan. Aya sepi. Kurang-kurang diajar teh sulna ge teu becus. Da kumaha da hayang bisa. Kieu lain bisa ti dieu. Sok tiup. Heeh, tiup kurangnya. Naon tah? Sok anak dikukur. Ya alus ieu lagu kasih ibu ieu teh. Sok. Sok coba. Sing. Nah, ieu lagu naon? Sama sora rosos napas lebe ya. Aduh, kumaha nya hayang bisa teh nya? Iya. Heeh. Keur beak. Eh, vitamin, vitamin. Vitamin naon? Vitamin E. Eta naon? Edan. Apa? Ah. Ya ulah kitu merek vitamin edan. Da eueuh di apotek teh ge meser vitamin. Vitamin vitamin E eta mah edan, eta mah we jalan kena lah. Oh, eta vitamin arana. Tah ieu teh ngaranna teh ieu yang teh ke. Ngaran teh suling asli warisan karuhun. Aing mun keneh ngopi bae. Kopi. Heeh. Tadi teh kopi nu kurang tadi teh. Ngopi bae lah. Dah, heula, heula. Di nu aya beda hayang ngopi dah. Eta kan kopi urang atuh diinum. Ah, jeung teuing di nu aya bero. Heuh, nyari kopi na teh. Kopi na teh eueuh deui ieu teh cabi. Kumaha urang teh kopina euy? Ya bagus teh ya. Cak ieu deui aduh, aing mah ada eueuh di nu aya bae lah. Jadi kumaha? Erek terus gede moal. Lah, aing ngalieur geus lah aing keneh balik bae da. Jangan kopi geus coba kopi-kopi nu kurang diinum. Nah teu bisa-bisa diajarna. Jadi rek kumaha ieu tah? Ah, aing balik bae lieur teu bisa-bisa nah niup suling nah ah, aing balik bae lah. Itulah. Kajeun ya. Kajeun lah. Isukan deui nya. Heeh. Yuk, bye.